Bismillahirrahmanirrahim. Wala qada'a 'alal kafiri idza aslama illal murtad. Masih kene aturan salatnya. Wala qada'a jeung teu aya qada 'alal kafiri idza aslama artina teu wajib qada salat ka jalma anu kafir di mana-mana eta jalma kafir abus Islam. Ya kafirna kafir asli, lain kafir anu goer asli. Artinya kafir asli itu asana emang jalma kafir lain jalma Islam. Nah, asana kafir lain jalma Islam. Geus kitu abus kana agama Islam. Tak ketika abus kana agama Islam, misalnya abus kana agama Islam umur 30 tahun, berarti timimiti balik misalnya 15 tahun nepikeun ka umur 30 tahun henteu ngalaksanakeun salat sabab jalma kafir. Tah ketika abus kana agama Islam nah wajib diqodoan salatna teu wajib diqodoan. Itu. Jadi teu wajib diqodoan jalma kafir abus kana agama Islam. Jadi salat anu ke belakang teu wajib qada da keur posisina kafir posisinanya. Nah, kade balikan deui. Jadi ieu kafirna kafir asli, lain kafir anu goer asli. Aya kafir goer asli, aya nyaeta kafir anu murtad. Mata cek di dieu illal murtad angin anu murtad. Anu murtad mah ieu mah wajib qada. Anu murtad teh asana agama Islam geus kitu kaluar murtad tina agama Islam geus kaluar tina agama Islam abus deui kana agama Islam tanu kitu ngaranna murtad. Wasia misalna ye keur umur timimiti leutik nepikeun ka umur 25 agama Islam. Geus umur 25 tahun murtad dia ya keluar tina kaislaman abus kana agama Kristen abus kana agama Katolik Hindu Buddha keur umur 25 tahun geus kitu abus deui balik deui kana agama Islam balik deui umur 30 tahun misalna teh balik deui Islam deui umur 30 tahun. Nah ketika masuk dari umur 30 tahun maka an 5 tahun eta wajib diqodoan kabehanana. Dimimiti salatna 5 tahun eta wajib diqodoan. Termasuk puasana selama 5 tahun itu wajib diqodoan. Berarti sabaraha bulanan? 5 bulanan. Wajib diqodoan naonna? Puasana wajib diqodoan. Karena mah anu wajib itu wajib diqodoan kabehanana. Nah, eta anu naon? Itu anu murtad, ya. Jadi anu murtad mah lebih parah tibatan jalma kafir. Jalma kafir mah alus ketika abus kana agama Islam, ya, hiji eueuh qada kana kawajibanana, nomor kaduana itu ngajadikeun kifarat kana dorakana. Jadi lamun tia mah samemeh abus kana agama Islam ngalaksanakeun dorakana kabehanana arek anu leutik arek anu badag itu kabehanana kahabus kusabab abus kana agama Islam. Maka jalma anu mualaf atau anu abus kana agama Islam itu kalwalad sapertikeun budak anu karek lahir tina beuteung indungna tina fada bersih tina doraka. Jalma naon? Jalma kafir anu mualaf ya. Jadi mualaf teh bersih lamun teh ayeuna karek abus kana agama Islam. Engke salatna wajib salat ketika abus kana agama wajib salat. Encan bisa sakamampuhanana. Gitu. Lamun can maca Al-Fatihah Allahu Akbar cicing we teu kudu maca Al-Fatihah. Teu kudu maca naon, teu kudu maca zikir. Nu penting hafal kana gerakanana eta salat. Nah, sambil ayeuna salat berjalan sambil belajar.
Gitu. Itu jalma naon itu juga kafir anu abuskan Islam. Aya deui anu teu wajib qada teh wala 'alal majnuni wal mugma 'alaihi wasakran teu wajib qada ka jalma anu gelo, kanu sakalor, kanu mabok di mana-mana ayeuna eta anu kabeh teu ngahaja. Jadi gelona henteu ngahaja, sakalorna henteu ngahaja, mabokna teu ngahaja, maka henteu wajib dikodoan lamun katinggalin salat. Nah, misalna ye urang ye nya. Misalna urang keur cager, geus kitu kacepret. Ya, kajepret ye naon teh sirah teh. Ujug-ujug gelo we. Atawa labuh, geus labuh kitu anu keuna teh sirahna. Nepikeun ka kajepret, teu eling nanaon. Bahkan ngajadikeun gelo. Nah, berarti eta mah teu ngahaja naonna gelona teu ngahaja nya. Tah, geus kitu gelo kajepret nepikeun ka 2 tahun gelona geus 2 tahun kakara cager. Teu eling we kitu. Gelo seseurian misalna teh. Tah, cing wajib salat da naon? Da gelo. Wajib puasa teu wajib puasa da naon? Da gelo. Terus kumaha lamun teu mangke cagerna wajib dikodoan teu wajib dikodoan. Dage lo gelona henteu ngahaja kecuali lamun gelona anu ngahaja. Lamun gelona ngahaja maka wajib dikodoan. Aing mah hayang gelo misalna teh nya cakakak minum enrin, minum arak, nepikeun ka ruksak. Naona sarapna kabehanana ruksak anu aya dina sirahna. Minum obat gogog misalna teh. Nah, sarapna nepikeun ka ruksak misalna teh. Nah, gelo. Da kawas gogog. Babaung we pagadagana teh, kawas anjing. Nah, geus kitu cager. Selama 2 tahun gelo, terus gelona ngahaja. Ta eta mah wajib dikodoan. Lamun gelona ngahaja. Teu. Jadi anu telu ieu mah kumaha ngahaja jeung teu na. Lamun ngahaja maka wajib dikodoan. Atawa ayeuna pingsan, nya, pingsan ye ti mimiti isuk-isuk nepikeun ka magrib pingsan. Wajib dikodoan teu wajib dikodoan kecuali lamun teu mah pingsan ngahaja. Gitu. Lamun pingsan ngahaja berarti wajib dikodoan lamun teu mah ngahaja. Geus lah eta. Bangsa naon bangsa anu teu inget nya sakalor. Tah eta mah teu wajib dikodoan. Atawa anu teu eling geuring teu eling ye nya. Geuring teu eling di rumah sakit atawa di imah teu eling-eling wajib dikodoan teu wajib dikodoan. Da eta mah teu ngahaja. Pan syaratna salat teh kudu eling. Aya akalan. Akalan teu wajib salat. Wala 'ala sagiri idza balaga jeung teu wajib qada ka budak leutik di mana-mana baleg. Teu wajib ngodoan budak leutik ketika baleg teu wajib qada. Artina kieu. Kan budak leutik teu aya kewajiban salat. Terus ayeuna lincah kana umur 15 tahun. Tah, ketika meme 15 tahun ketika leutik keneh eta teu aya wajib salat maka henteu wajib dikodoan. Gitu. Lamun teh mah ketika naon? Ketika baleg nya. Geus baleg, 15 tahun berarti ka tukang urang keur leutik keneh tara salat. Keur umur setahun teu salat, keur nyucu keneh teu salat teu kudu dikodoan eta mah da budak leutik keneh teu kataklif. Wa yajibu 'alal abai tah tinggal lainna kewajiban ka bapa jeung ka indung ye nya. Kewajiban ka bapa, kewajiban indung naon aya muru auladahum bisolati inda sab'i sinina. Ieu kewajiban indung jeung kewajiban bapa itu wajib nitah kanu jadi budakna di mana-mana geus nincak umur 7 tahun. Ieu wajibna wajib kifayah.
Wajib kifayah teh kewajiban antara indungna jeung bapana. Lamun anu indungna anu nitahna indungna maka geus lubar kewajiban bapana. Jadi moal naon? Moal doraka. Cek indungna teh jang geura salat. Nah, kabudakna teh ketika umur 7 tahun maka lubar kewajibanana moal doraka indung jeung bapana. Bapana moal ada geus kawakilan ku sahana? Ku indungna. Ya, geus dititah ku indungna. Sabalikna lamun bapana nitah indungna henteu moal doraka duanana. Da geus nitah salah sahijina. Ngan lamun duanana eueuh nu nitah, bapana henteu nitah, indungna henteu nitah, tamaka ieu dua-duana kumaha? Doraka dua-duanana. Gitu. Jadi anu wajib nitah salat teh sahana? Bapana jeung indungna. Termasuk anu wajib ngawarahna, anu wajib mapatahan kana bab salatna itu aslina nyaeta indung bapa anu wajib. Jadi bapa indungna ieu wajib ngawarah kanu jadi budakna, rukun salatna, syarat salatna, pambatalan salatna itu tuh kewajiban kewajiban indung bapa jeung indung bapa urang. Itu kewajiban indung bapa. Ketika umur 7 tahun teh wajib dititahna ku indung bapa. Nah, ketika umur 10 tahun wa yadribuhum ala tarkiha inda asyaratin. Jeung leungeun ka budak ketika umur asyarah teh ke umur 10 ataka geus umur 10 tahun ieu mah wajib diteungeul usaha ku indungna atawa ku bapana. Tapi neungeulna gairu mubarrohin lain neungeul anu matak ngabareuhkeun, neungeulna hanya sebatas neungeul ngawarah. Ieu neungeulna naon? Wajib neungeulna. Keur indung jeung bapa. Eta mah are ke indungna, eta mah are ku bapa. Nah, itu wajib diteungeul. Lamun geus nicak umur 10 tahun, tapi ingat neungeulna anu teu matak ngabareuhkeun. Lain neungeul anu sakatra kebek nih make tenaga dikaluarkeun ka bihanana. Kame ceuk bapana teh langsung naon bareuh nya naonna sukuna. Nah, teu meunang ayeuna nepikeun ka ngabareuhkeun. Bahkan lamun teu nepikeun ka beungeutna itu teu meunang ya. Jadi ieu mah neungeul anu ngawarah supaya budakna daek ngalaksanakeun salat. Itu wajib. Naonna neungeulna ketika umur 10 tahun. Lamun teu kitu berarti hukumna kumaha? Doraka indung jeung bapana. Gitu ya. Ripuhnya boga budak teh kitu, da emang aturan hukum syara gitu. Jadi kudu diwarah ku sakurang. Tah, lamun urang teu bisa ngawarahna, nya misalna ye urang indungna teu bisa ngawarahna, bapana teu bisa ngawarahna, maka bisa ayeuna ku urang dititipkeun ka mana? Ka tempatna. Nah, dititipkeun ka pasantren. Nah, kayak ku pasantren di kumana? Dicabokna. Gitu kebasaran diteungeulna teu naon henteu naon diteungeulna sabab geus naon geus masrah. Jadi lamun can masrahkeun hukumna teu meunang. Lamun can naon masrahkeun kurang we mana diteungeul nya teu salat misalna teh bisa urang enggak teh bisa sabab kolot maneh teu masrahkeun ka urang. Lamun teu geus masrahkeun ka kare teu naon bisa lamun geus masrahkeun ya. Mata kanu jadi kolot teh jeung indung teh rada beratna di dinya. Lain ukur ditahungkulan ngasukeun neungeul tapi jeung mapatahanana. Jeung ngawurukanan. Itu kewajibanana. Ngan lamun teh teu mampu nya kawas tadi. Pasrahkeun kanu mampu misalna teh. Terus ayeuna teu naon teu mampu kana naon.
teu mampu kana biayana, maka giringkeun ku urang di imah seneng haji. Ya. Urang budak ayeuna henteu daekeun di pasantrenkeun. Di samping teu daek masantren, urang dina biayana henteu mampu. Maka kolotna ieu wajib masarakeun eta budak ka eta tempat seneng haji. Nah, kana madrasah nya giringkeun ku urang nya sana naon sana diajar ayeuna salatna, diajar maca Qur'ana, diajar ngerti kana agama. Itu hukumna wajib beukeur sakolotna. Teu digiringkeun ka madrasah, di pasantrenkeun henteu, digiringkeun ka madrasah henteu, dititah salat henteu, maka ieu doraka sahakolotna. Engke lamun di akhirat budakna abus ka neraka terus kolotna abus ka surga nya ieu misal contoh, maka ieu kolotna bakal kaseret gitu. Maka ieu kolotna bakal kaseret ku sana ku budakna. Nah sababna ieu budakna ieu kolotna teu nitah kana jadi sana budakna. Teu nitah, teu ngabuskeun ka pasantren, henteu ngabuskeun ka madrasah. Komo lamun kolotna kieu anu digedekeunana naon? Sakola, sok ja cing luhur sakola teh. Keun bae masantren mah. Nah, ieu anu jadi bahaya gitu. Masa sakola we terus dititah salat henteu, titah pasantren henteu, titah ka madrasah henteu, nepikeun ka teu bisa naon? Salat, teu hafal kana kaifiyahna salat, teu hafal kana rukun salat. Tah ieu anu matak cilaka di akhirat teh kolot anu kieu. Gitu. Ketika engke di akhirat budakna ayeuna ka neraka, kolotna ke surga, ieu bakal kaseret. Ieu mah ka neraka duanana, ieu leuwih parah kolotna. Gitu. Cik saanana bakal leuwih parah. Nya kolotna teu ngalaksanakeun terus mamawa naon? Mamawa ieu budak. Gitu. Ieu budak bakal nyalakeun kana jadi sana. Anu jadi kolot bakal leuwih parah kolot anu kumaha anu kitu. Matak lamun ningali ka akhirat mah mending keneh ayeuna urang masantrenkeun tibatan nyakolakeun. Itu. Pan jaman ini mah tibalik. Hariwang lamun teu naon? Teu sakola, teu hariwang lamun teu naon? Teu masantren. Teu hariwang lamun teu mah teu ngaji. Ayeuna mah gitu. Nya alusna mah duanana atuh maneh teh. Nya sakolakeun, nya pasantrenkeun, nya titah ngaji, itu alusna mah. Tah kolot nu kitu maka bakal lubar, bakal bebas. Jadi ku kolotna teh di pasantrenkeun, di bekalan gitu. Ngan ieu budakna naon? Ieu budakna teu balik. Budakna goblok ieu mah. Ieu budakna teh di bekalan we ngaji tara, salat tara. Tah, itu mah lubar anu jadi kolotna. Cabab geus diusahakeun. Jadi moal kaseret kolotna. Lamun di waktu engke di akhirat budakna bus ka neraka. Engke bakal silih hujjah antara budak jeung kolot teh. Di mana teh? Di akhirat. Cek budakna kieu nya. Abi teu salat kana kolot. Nya. Cek kolotna engke teh bukan ngadu argumen jeung kolotna teh. Karena urang naon cek kolotna teh? Pan maneh ku urang geus di pasantrenkeun. Pan maneh ku urang geus di bekalan. Nabi kena hayang meuli kitab kan ku urang di bekalan. Nabi kan kemana ngabohong ka urang cek kolot teh pan naon? Di bekalan ku urang dibere. Meuli kitab sapina 100.000 pan ku urang dibere gitu. Urang mah teh apa kitab sapina cek sana we. Cek kolotna teh. Dah, engke ieu ngadu hujah antara budak jeung kolotna. Jadi adukeun, mana nu enak tah. Engke mah di akhirat anu deukeut teh bakal ngadu hujah. Bakal silih naon? Bebetkeun. Bakal silih salahkeun antara budak jeung kolot. Antara salaki jeung pamajikan. Itu bakal silih naon? Bakal silih dedetkeun. Kitu. Ayeuna hari-hari teh. Dah, engke mah di akhirat mah tingali. Itu bakal silih dakwaan. Coba masing-masing punya kewajiban masing-masing. Salaki jeung pamajikan kitu. Bakal silih dakwah. Bakal silih salahkeun. Gitu. Matak intina urang hiji kudu ngalaksanakeun kewajiban keur urang pribadi sorangan geus sakitu. Lamun teh mah anak ngalaksanakeun kewajiban seorang anak. Lamun kolot ka anak
ngalaksanakeun kewajiban untuk jadi kolot. Lamun salaki ka pamajikan geus teu kudu aya mikiran hak pamajikan, teu kudu mikiran hak ka pamajikan kewajiban ka salaki teu kudu. Geus we pikiran mah kewajiban salaki. Nya kitu deui awewe ieu nya teu kudu mikiran ayeuna hak awewe, pikiran mah naon? Kewajiban awewe. Gitu. Jadi gitu. Lalaki nya geus teu kudu mikiran kewajiban awewe, pikir mah kewajiban lalaki sorangan. Awewe teu kudu mikiran kewajiban lalaki, pikir mah kewajiban awewe. Engke mangke di akhirat masing-masing. Pan urang mah dipikiran teh kewajiban batu. Urang mah pan pikiran teh kewajiban batu teu mikirkeun kewajiban sorangan. Hayang narima hak tapi teu bisa ngalaksanakeun kewajiban. Namun ieu mah hayang narima buruk tapi digawe ngomong gitu. Pan digawe teh kewajiban hakna naon? Buruhna eta hakna. Pan urang mah hayang narima hak tapi kewajiban tara migawe emong migawe. Nah, sebenarnya kendenya jadi kadieu deui bahwa nya ieu masalahna lain masalah dunia, masalah akhiratnya. Jadi lamun teu ayeuna kolotna teu nitah ka budakna, teu neungeul henteu nitah ketika umur ayeuna 10 tahun teu diteungeul, maka ieu kolotna bakal kumaha? Kolotna bakal cilaka engke di mana di akhiratna. Ngalamun teu mah budakna henteu ngalaksanakeun teh nya karena hararese, karena ayeuna kaslan, karena ngedul, geus aya parentah ti indung bapana, geus aya diteungeul ku indung bapana, tapi hare-hare keneh eta mah bapana bakal lubar, bakal bebas. Moal kaseret moal meunang siksaan sabab geus diusahakeun. Teh nya tah kitu kewajiban urang teh lamun boga naon? Budak nya utamakeun ke naon? Akhirat telah utamakeun. Tah geus akhirat urang mampu kakara di sakolahkeun kakara. Lamun urang teh boga naon? Boga budak. Mata kalau sedang geus budak mah masantrenkeun ngarah jongjon. Jadi di pasantren mah minimal laina salat wae mah atuh meureun naon? Kalaksanakeun. Henteu matak bolong teuing. Lamun di mana mah di pasantren mah ngan di mana-mana urang kieu ye dikeresakeun jalma anu beunghar ya urang ye di imah ke misalnya ka hareup dikeresakeun jalma anu beunghar maka perhatikeun daerah di lembur sorangan gitu hiji anu beunghar dua santri kudu merhatikeun di imah kudu merhatikeun di lembur lamun di eta lemurnya lamun di eta lembur eueuh nu ngajarkan agama eueuh ngajarkan agama urang aya doraka kabehanana gitu. Jadi eueuh anu mamatahan kana agama, eueuh anu mamatahan kana maca Quran, eueuh anu mamatahan kana rukun salat, diajar salat eueuh nepikeun ka bleng budak-budak teh teu arafal, tah maka urang posisi dinya bakal doraka kabehanana. Sabab wajib kifayah dina hiji kampung, dina hiji daerah minimal kudu aya jelema anu ngajarkeun ka dinya. Gitu. Minimal itu. Kudu aya anu ngajarkeun kana hukum syariat. Kudu aya anu ngajarkeun kana Al-Qur'an, kudu aya anu ngajarkeun kana salat. Tah, eta teh tugas keur saha? Keur urang. Di mana-mana dina eta kampung naon? Eueuh. Di mana-mana kampung eueuh kabehanana bakal kumaha? Doraka kabianana ieu wajib kifayah. Ngalamun teh mah aya nya ya urang aya, batur aya ustad anu ngajarkeun berarti bakal lubar kabianana. Bakal salamet ku eta naon? Ustad anu ngajarkeun kana agama. Itu ya. Lamun teh mah eueuh maka mau tidak mau urang kudu naon? Kudu ngajarkeun. Eueuh we kabianana geus doraka kabehanana. Aya ustad ngajar, eueuh deui, da eueuh naonan, eueuh duitan bisana teh. Lamun teh mah eueuh deui kabur deui ustadna, ieu anu beunghar, ya anu beungharinya, ya anu beunghar kudu nyerep, kudu ngagaji. Lamun anu naon? Anu beunghar. Gitu.
kudu ngagaji termasuk budak-budakna. Lamun teh mah ayeuna teu mampu kana sakola, teu mampu kana ngaji, maka ieu kudu diusahakeun ku dermawan eta. Nah, jadi lamun teh mah urang dipersakeun jalma dermawan, maka heulakeun eta kampung teh minimal kudu aya nu ngaji. Lima. Nah, buat naon? Madrasah keur ngaraji. Geus kitu aya madrasahna we guruna, neangan guru. Lamun teh mah ayeuna jadi jalma anu naon? Beunghar. Teu. Lamun teh mah teu kitu, engke doraka kabihanana komo deui nu beungharna. Ieu bakal berat naonna dorakana sabab teu ngayakeun. Intina hiji lembur itu kudu aya anu ngajarkeun matak untung lamun di lembur urang sorangan misalna geus aya nu ngajarkeun eta teh naon kasalametkeun eta teh kitu kasalametkeun kudu ngajar itu bakal kasalamet jadi teh geus lah matak urang kabehanana ieu nya matak diajar teh tah ketika di imah teh ajarkeun deui urang ka saha ka budak-budak anu aya di lembur komo lamun teh mah eueuh nu ngajarkeun itu pahalana gede pisan. Sabab ngawakilan kabehanana. Ieu fardu kifayah. Nya, fardu kifayah itu pahalana pohara pisan sabab ngawakilan kabehanana. Mata kurang teh kudu boga cita-cita kadinya nya. Lamun teh mah di imah budak leutik. Naon tarikan ku urang, ajarkeun ku urang. Lamun teh mah eueuh anu ngajarkeun eta teh nyalametkeun kana daerah eta kabihanana. Moal doraka sabab geus aya anu ngajarkeun. Itu. Eueuh nu ngajarkeun geus doraka kabihanana. Matang lamun aya nu ngajarkeun geus itu ganjaranna gede pisan sabab ngawakilan kabihanana. Jadi teh tah ieu di antarana sapertikeun kitunya itu aturan-aturan naon? Aturan-aturan dina salat. Masalah segitu. Wallahu a'lam.